Sidang ponis pikeun terdakwa tiluan dina kasus Sunda Empire, Nasri Bang, Ratna Ningrum jeung Rangga Sasana dieureunkeun ku Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Bandung. Sidang satuluyna bakal dilakonan minggu hareup. Bugituna Majelis Hakim merdih ka jaksa penuntut umum pikeun ngahadirkeun terdakwa anu tiluan. Terdakwa Kerajaan Sunda Empire Tiluan, Nasri Bang, Ratna Ningrum jeung Rangga Sasana ngalakonan di sidang secara virtual di Pengadilan Negeri Bandung. Agenda vonis pikeun terdakwa anu tiluan kudu dieureunan ku Majelis Hakim, pangna kitu dua Majelis Hakim sejena teu bisa ngaluuhan sidang vonis terdakwa kerajaan fiktif anu tiluan. Disagedengan eta, jaksa penuntut umum merdih ka Majelis Hakim pikeun ngahadirkeun terdakwa dina sidang vonis nu bakal dipaju. Jaksa penuntut umum nembrakeun pihakna bakal ngusahakeun pikeun ngahadirkeun terdakwa anu tiluan dina sidang vonis anu bakal dipaju minggu hareup. Pihak Polda, kalau pihak Polda mengizinkan, ya kami akan berupaya. Kendalanya sendiri seperti apa? Ya. Dari JPU kendalanya sendiri? Sebenarnya nggak ada kendala, cuman Mas Penguasa keluar harus rapid, masuk juga harus rapid, itu kan memerlukan waktu. Ya, itu aja. Kalau kendala lain nggak ada. Sejroning kitu kuasa hukum ti terdakwa anu tiluan ngarasa kuciwa eta sidang ponis anu bolai dipaju. Sudah menyampaikan akan tapi dokumennya ada yang kurang. Nah untuk itu ketika memang agenda sidang ditunda, maka kita manfaatkan semaksimal mungkin untuk melengkapi administrasi yang harus dipenuhi agar nanti ketika ada upaya-upaya hukum lagi, kalau memang tidak puas dengan putusan di tingkat pertama, nanti dokumen-dokumen itu bisa menjadi pertimbangan untuk memperjelas bagaimana konstruksi hakim dalam memutus. Sidang lanjutan bakal dilakonan di minggu hareup kalawan agenda ponis pikeun terdakwa anu tiluan. Jaksa penuntut umum bakal sateka pola ngahadirkeun terdakwa anu tiluan dina agenda putusan. Yuana Kurniawan, Bandung TV.